Ya si santri tukang nyeseh cinta ka guru bener-bener. Ini di pelabuhan. Begitu nyampe ke pelabuhan, aya security pengaman pelabuhan, Pak, hari kapal laut nggak berangkatkan jamaah haji di mana sandarna? Tuh, gas di tengah, tuh. Tadi berangkat. Ceurik si tukang nyeseh. Kunaon kitu jang? Tapun guru abdi can pendak heula tadi nama hayang nyium pandanganna heula. Geus ku banyusulna bisa manjung sia ngojai. Ingat si santri tukang nyeseh memeh balik ngadenge wirid jang meuntas cai. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Si santri tukang nyeseh nekat eta jelema. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, widian abdi. Pendakeun abdi sareng pun guru ayeuna keneh. Tul buru kuntul sing arunggul dina gawir buntut nang ngacir. Gua jeleng ka laut. Satpam pingsan ngagelepek. Dari sangka santri bunuh diri. Eta si santri ngajol ka laut ternyata dikabul ku Allah, napak sukuna ngambang teu ngalelep. Ngabiur si santri lumpat na luhur cai laut. Subhanallah. 10 meter direkteuna kana kapal laut rek nepi. Teu disangka aya hamba Allah bijil di dasar laut serba bodas kasep bari jangkung. Nahan eta santri nu keur lumpat. Assalamualaikum. Cek si santri, waalaikumsalam punten Pak tong halangan. Lamun dihatirkeun ku otak sorangan, ku ra'yu sorangan bisa wae bebas teh jelema ngahartikeun Ahmad. Bener? Butuh ku ulama-ulama ahli tafsir. Saha nu dimaksud Ahmad ku Nabi Isa didinya? Afdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad yang dimaksud oleh Nabi Isa adalah nama utama dari nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pansaur Rasul innali asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana al-mahi wa ana al-hashir wa ana al-aqib alladhi wa anal aqib jeung kaula teh aqib penutup wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi penutup nu teu aya deui nabi sabada kaula. Innali asma'an sana kaula boga ngaran anu loba ana Muhammadun kaula teh Muhammad wa ana Ahmadu kaula ge Ahmad saur Kangjeng Nabi Rasulullah sallam. Berarti nu dimaksud Ahmad ku Nabi Isa bukan Mirja, bukan Ahmad Musadek, bukan Ahmad Pepen, tapi Ahmad Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuturkeun pewaris Rasulullah. Rasul wafat teu ngawariskeun harta jabatan, tapi Rasulullah wafat ngawariskeun ulama. Urang tuturkeun ulama supaya selamat urang dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Bu, Pak, hadirin hadirat rahimakumullah. Betul, perayaannya belum ada dari Nabi, belum pernah ngadain Nabi perayaan seperti ini pakai tenda panggung sound system can pernah kan mulai ayah perayaan kikiran teh tahun 488 Hijriah santri. Jadi salah seorang petinggi Katolik bernama Paus Urbanus II mengeluarkan fatwa sehingga jelema Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina maka jaminanana bakal masuk surga. Ngabring kabeh tentara Kristen datang ke Palestina dari Inggris make jubah, make kongkorong salib ngabantai umat Islam merebut Baitul Muqaddas dari tangan umat Islam. Catatan sejarah perang salib pertama Islam dibantai sebanyak 70.000 umat Islam nu jadi syuhada. Anu salamet kalalabur umat Islam di Palestina nu lumpat ka Mesir, nu lumpat ka Yaman, nu lumpat ka Libanon, nu lumpat ka Syam, nu lumpat ka Persia, Iran, nu lumpat ka Irak, anu lumpat ka Damsik, baheula Damsik ayeuna Syria. Nyalametkeun diri. Palestina, Baitul Muqaddas, Aqsa, nu dijadikeun tanah suci umat Islam ketiga, haram ketiga yaitu Aqsa, anu dipake star ku Nabi pikeun mi'raj ka langit menghadap Allah. Aqsa dikuasai ku Kristen Inggris. Setahun, 2 tahun, 3 tahun lemah Islam teu aya kebangkitan. Muncullah ulama besar ahli sufi, ahli Allah lahir di Kupah. Eta Kupah kota kecil di Irak Utara. Jenengan eta ulama Al Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal. Ya Imam Sirri brilian pikiranana. Cek Imam Sirri eueuh deui carana jaga bangkitkeun umat Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas kudu dibacakeun sejarah perjuangan Nabi. Ingat karena Rabiul Awal aya hari kelahiran Nabi, maka diramekeun ku Imam Sirri dengan dukungan Raja Irbil
Saha Raja Irbil? Abi Said Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin, hiji raja di Irbil Benghar. Sakali gebragan muludan puluhan ribu umat Islam kumpul, eta raja mencit ontana 500 onta, mencit kambingna 5.000 domba. Tetanggung eta raja muludan rajaban model gitu. Di urang aya nu kitu, boro-boro nyumbang onta, ontana ge eueuh. Boga hayam hiji ge digebahkeun sieun kapanggih ku panitia. Panitiana careuh meureunana. Wah kacau teh jelema eta. Bahkan aya masyarakat izin ke panitia. Panitia mau proposal neangan dana jang rajaban, barara deui rajab anu ngageblugeun panto aya. Anu nitah wae ka budakna aya cicing di hareup. Mun nanyakeun eta panitia, nanyakeun mak bejakeun can balik. Budakna jadi satpam hareupeun panto imah. Panitia rajaban datang. Assalamualaikum, jang, mana aya? Nya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budak na ngaguak, cek mage can balik. Panitia reuwah cek emak. Iraha jang, bio. Berarti emak aya di dapur. Geus mah pelit kanyahoan deui, iya amit-amit. Ya Allah, hebab ieu raja. Di Irbil ngayakeun gebragan muludan rajaban, bangkit Islam dirinya. Atuh kabi tak damsik Syria hayang ngabangkitkeun Islam jihadna pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Muncullah panglima perang Islam sekaligus menjadi panitia Isra Mi'raj, panitia peringatan Maulid Nabi, yaitu Syekh Nuruddin Zanki tampil menjadi panglima, menjadi panitia. Tujuannya sama, ingin membangkitkan Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas. Sampailah ke Mesir, muncullah panglima keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi, tetanggung anu nyaritakeun 7 peting eta muludan rajaban, anu nyaritakeun 3 peting dengan acara membacakan burdah sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maka muncul kembali Islam bangkit di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi, mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Tetep we bid'ah asep eta perayaanana dan Nabi teu ngayakeun leres, tapi kategorina bid'ahna mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, disebutna bid'ah terpuji. Rajaban cangkang nawungkul, muludan cangkang nawungkul, tapi eusina keur ngabuktikeun rasa iman ka Nabi, keur ngabuktikeun ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun parentah Allah, parentah Nabi, silaturahmi, tolab ilmu, eta eusina muludan eusina rajaban. Jadi eusina henteu bertentangan jeung Quran. Alhamdulillah. Makana digabungkeun eusi muludan eusi rajaban aya dina surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Maka sanyana jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma nu ngahirupkeun syiar agamana Rasulullah, jalma nu nulungan parentah anu ngajalankeun parentah Allah, ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Mudah-mudahan urang jadi kauntungan jeung urang ya rajaban di akhirat menang syafaatna Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Sadai Asep, nandai Asep, anu diinget-inget Kangjeng Nabi, anu diingetan orang, anu katilu, makna peringatan, aya nu boga ingetan. Saha para panitia nu ngayakeun acara muludan rajaban, eta tandana para panitia masih kene boga ingetan. Ingat, karena jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha diinget-inget haulna pun guru, berarti keur nginget-nginget jasa pun guru, lamun syariat aya jasa perjuangan pun guru, almarhum. Moal aya riungan kieu leres teu? Ya teh cirina budak nu saroleh nginget-nginget jasa bapana, teu aya dohirna tapi ilmuna hirup jeung doana aya keneh jang urang sadayana. Amin. Aya haolan model kieu Asep diajarkeun deui ku Nabi, pan aya jalema nu anti kana haolan eueuh ti dituna cenah haolan oge. Maaf, Rasul nu nyontoan haolan.
Diriwayatkan ku Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti kubur syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Qala wa kana Abu Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Rasul tiap akhir tahun sok datang ke Uhud, ka makom syuhada Uhud, satahun sakali tiap akhir tahun. Rek naon ngahaulkeun para syuhada Uhud. Teuing aya cinta naon dirinya. Uhud gak bisa dilepaskan di hati Rasulullah. Dan Uhud pun mencintai Nabi Muhammad SAW. Ketika perang Uhud terjadi, eta Uhud ngedeg-deg, ngegeter Uhud. Ketika dampal sampean Rasulullah digebligen karena tanah Uhud. Ngegeter gunung Uhud. Malaikat Jibril sumping Uhud, kunaon anjeun ngedeg-deg. Cek Uhud, ieu anu nincak kaula saha jalma anu kacida dipika cinta ku kaula. Uhud mencintai Rasulullah, kontak batin. Urang mah lamun hajian umrohan naik kanu gunung leutik ning eta sok di Pararoto dina eta mah Jabal Rumat. Jabal Rumat teh gunung leutik tebing bukit anu dianggo pasukan pemanah baheula. Uhud nama nu ngajublang panjang hideung gunungna. Disebut Uhud teh ahad. Dari berbagai macam gunung ngahiji nyambung daya batas eta panjang-panjangna ya, hampir 70 km panjangna Uhud. Lu baheula dipake perang sahabat pernah kajebak ku harta ghanimah teu nurut kana komando Rasulullah SAW, akhirna eleh didinya, termasuk paman Rasulullah jadi syahid Sayyidina Hamzah. Ta Uhud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanya satahun sakali ngahaulkeun Uhud para syuhada Uhud. Begitu nyampe ke syuhada Uhud, Rasul mengucapkan kalimat assalamualaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kasalamatan pikeun araranjeun. Hasil tina kasabaran araranjeun ayeuna anjeun ditempatkeun di tempat nu pinuh ku kanikmatan. Salah seorang sahabat nu ngiring sareng Rasul naros, ya Rasulullah, aya hikmahna kanggo urang ieu ka dieu. Aya naon hikmahna Gusti? Eta sahabat namina Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu. Saur Rasulullah, hei sahabat, anjeun nyaksian di hareupeun urang makom saha? Makom jalmi-jalmi soleh Gusti. Nama ka disebut jalma soleh sabab ieu nu dimakomkeun teh jalmi-jalmi pilihan Allah, pilihan Rasulna anu rela ngorbankeun harta, tanaga, pikiran, bahkan nyawa dikorbankeun demi Allah jeung Rasulna. Berarti yakin anjeun kabeh, yakin Gusti saha ieu nu dimakomkeun? Jalmi-jalmi soleh. Maka Rasul nguningakeun inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang soleh, maka kontan Allah nurunkan rahmat. Ya teh jalmi soleh nu dihaulkeun ku urang. Kersana ajengan Abah Haji Nur Falah teh jalmi soleh dikenang ku urang ayeuna. Yakin teu malaikat rahmat hadir ya? Yakin teu? Diturunkan rahmat Allah sabab urang keur mengingat kembali orang-orang soleh. Matak lamun aya haulan para habaib, para ulama, para kesepuhan datang. Sabab malaikat rahmat ngabarengan hadir. Keur ngabagikeun rahmat-rahmatna Allah pikeun jalma nu halalir, pikeun jalma nu mengenang jalma-jalma soleh. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ieu kaitanana Isra Mi'rajnya aya tirituna peringatanana ngan perayaan Nabi tapi eta mah mahmudah. Ari haulan model Ki Asep eta mah aya ti nabina. Sabab Nabi pernah ngayakeun haulan para syuhada Uhud, bahkan satun sakali Rasulullah pasti kudu ka Uhud. Makana urang lamun jamaah umroh jamaah haji kudu bae ka Uhud. Sabab Rasul sok ngajalankeun satun sakali ka dieu ka Uhud. Makana mudah-mudahan can nasib sing tiasa nasib ka dari teh nya. Hoyong ka dari teh hoyong teh ka Mekah ka Madinah hoyong. Hoyong tiasa ngoroskeun nikmat salawat di peuneun makam Rasulullah hoyong. Mudah-mudahan sing nasib. Amin. Amin. Sok sanajan aya kabar berita tadi anyar-anyar ayeuna visa umroh ditahan. Naon sababna? Gara-gara aya kasus virus corona. Bahaya teh si corona teh tah kokorobet jero calana. Corona. Virus corona anu bijilna ti Tiongkok, ti Cina. Hebat Allahnya mere balasanana kitu tah.
Paneta teh sebulan belum terjadi virus corona, pemerintah Cina, Tiongkok ngahapus label-label makanan halal nu aya di restoran Cina. Jadi geus nang tangan ka syariat agama Allah eta. Jadi label halal dihapusan kabeh. Label-label halal dihapusan. Umat Islam diugiur, dibantaian, diintimidasi. Ngan gara-gara eta diantarana sok kayo makanan halal dilarang aya di Cina. Sabab kebeukeun manehanana ngadahar beurit hirup, lalai digorengan, orai dilebokan. Nu haramkeun ku Allah didalaharan, nu dihalalkeun dihapus ku manehanana. Langsung konten Allah melihat teguran virus tina makanan. Karak bangkaryakan di dinya. Kan imbasna ka sarerea. Tapi kan umroh tadi Pak tos dugi ka Dubai. Diuwihkeun deui ku pemerintahan Saudi. Tos dugi ka Dubai, transit di Dubai, transit di Abu Dhabi, jemaah Indonesia yang umroh dipulangkan kembali gara-gara aya kasus virus corona. Bahkan visa umroh ditutup sementara. Tapi itu hitungan sementara. Insya Allah ayeuna keur negosiasi pemerintah Indonesia, Kementerian Urusan Haji Umroh dengan Kerajaan Saudi Arabia. Sabab di Indonesia nggak ada virus corona. Insya Allah selamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Kan jadi imbasna kasarerea kitu Allah manegor gampangeun. Teu kudu digempur ku umat Islam teu kudu. Turunkeun eta si corona. Jan ulih parah ke Corolla. Daihatsu ka ditu. Ampun Cina. Ya Allah sing kararuat ya umat Islam amin. Ya Allah ya Rabbal. Nasib insyaallah sing digampangkeun jalan rezekina bisa umroh bisa hajinya. Tos daftarna ibu entos. Geus daftarna encan. Encan. Atuh pantes moal ini teh daftaranana. Daftar. Kahasa daftarna ka Allah bae ti heula. Rumah sacan gaduh artosna heulakeun daftar ka Gusti Allah nu gaduh Mekah Madinahna. Jeung ulah bosenan menta ka Allah sabab Allah can pernah bosen dipentaan ku urang. Nganu ti balik kadang-kadang urang nu sok bosen menta. Wirid mawirid numpuk tiap kiai didatangan di pentaan wirid dibaraca mah henteu. Sing saralap dina tas, sing galoler dina dompet. Wiridan nepi kala cek hurufna ge leungit. Sakalina butuh rek maca, salah maca hurufna leungit. Kuduna mah rojak tanah, mah rojok calana. Kacau. Sing rajin dibacana Allah teu bosen dipenta. Ngan sok bosen teh urang bosen meng menta. Sing diijabahnya amin. Sing bisa narasib digampilkeun ku Allah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ai peringatan Rajaban tos aya sabab eta mah lain bid'ah. Nabi uih Isra Mi'raj menceritakan pengalaman Isra Mi'rajna di parieunan Abu Bakar Siddiq, di parieunan Siti Fatimah putrina sampai nangis Fatimah ngupingkeun cerita pengalaman ayahanda Rasulullah SAW ketika Isra Mi'raj. Apa itu peringatan? Peringatan. Sabab Siti Fatimah merasa diperingatkan, Abu Bakar Siddiq merasa diperingatkan keimanan dan ketauhidannya. Sehingga antara percaya dan tidak percaya cuma teu aya dina hati Abu Bakar Siddiq anu ragu. Komplit Abu Bakar Siddiq mah kuat. Begitu Rasul nyaritakeun pengalaman Isra Mi'raj langsung jawab teu aya karaguan, "Shadaqta ya Rasulullah, aku membenarkan apa yang kau alami malam tadi." Pangheulana iman Abu Bakar Siddiq. Alhamdulillah. Makanya kejadian Isra Mi'raj mah lain udah gen akal heula tapi kudu ku iman heul. Untung orang mah jadi umat Islam diberi modal ku Allah dua daya pikir, daya zikir. Naon asep daya pikir akal, ai daya zikir naon iman. Beda jeung kafir, ai kafir mah ngukur hiji modalna, daya pikir wungkul, akal wungkul, imanna tuh turut munding tah. Ai urang mah dua modalna, akal jeung pikir, akal jeung iman. Ngan eta dua daya fungsikeun dina relna heula masing-masing supaya teu pabeulit. Nu kajadian biasa ditarima heula ku akal, nu kajadian luar biasa ditarima heula ku iman. Contoh kieu, aya truk gede naikeun pasir keusik di sisi wahangan walungan anu gede bari banjir. Ditinggalkeun ku Asep Mubarok 10 menit eta truk di sungai. Begitu Asep Mubarok balik deui ka sungai, kaget ningali truk anu gede bisa pindah tempat nyebrang sungai. Padahal eta caina gede, bari sungaina lega, tapi eta truk nu gede 10 menit bisa pindah tempat. Biasa luar biasa.
Truk gede 10 menit bisa pindah tempat ngaliwatan sungai ini sakitu gede. Nah biasa luar biasa. Biasa. Nama ke luar biasa pan aya jembatan. Astagfirullahaladzim. Nah berarti daya pikirna encan aktif. Eta mah ku akal heula wae ulah wae nyebut luar biasa. Berarti ibu mah tara ningali meureun truk nyebrang jembatan. Gaul geura ulin ka jalan. Aya sok aya. Truk nyebrang sungai aya. Biasa luar biasa. Tuh aya mah jadi biasa. Naon sababna? Aya jembatan. Kahartos eta ku akal kahartos. Masuk akal tuh kudu daya iman heula tah mah akal we heula masuk akal tapi beda jeung ieu Nabi Musa baheula diudag-udag ku Raja Ramses terang Raja Ramses adina kejo Rames Firaun Nabi Musa diudag ku Firaun rek dibunuh ka pojok Nabi Musa ka Lautan Merah balik ke belakang Firaun geus deukeut rek ngabunuh lumpat ka hareup Lautan Merah membentang luas arek nyebrang teh aya parahu rek nyieun heula jembatan pugu jelas harita can aya nu dagang semen muntang tulungna maka Allah langsung maka ku Allah ditulungan idrib bi asaqal bahra he Musa tenggel Lautan Merah ku tongkat anjeun diayunkeun tongkat Nabi Musa digebug Lautan Merah prak brai belah Lautan Merah membentang luas jadi jalan Nabi Musa mampu nyebrang Lautan Merah tanpa make jembatan biasa luar biasa cek saha eta luar biasa cek akal lamun akal ngajawab luar biasa berarti bisa dihujah naon sababna luar biasa Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan biasa luar biasa. Naon sababna? Teu kaharti. Berarti lamun nyebut teu kaharti ku akal eta mah masih cek akal. Dihujah deui. Naon sababna teu kaharti ku akal? Naon sababna mustahil? Naon sababna teh nyaho ya? Lamun akal ngajauh gitu akal we terus eta mah moal mentok tapi urusan Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan lain udageun akal iman heula nu ngajawab daya pikir Nabi Musa nyebrang Lautan Merah biasa luar biasa cek akal luar biasa dihujah naon sababna iman naik subhanallah eta kakawasaan Allah subhanallah itu iradah Allah subhanallah itu kekuasaan Allah lamun dibalikeun langsung ke Allah saha nu wani ngahujah ka Allah leuwih ti kitu Allah mampu ngayakeun leres kaitan jeung Isra Mi'raj Nabi dibanding-banding jeung asmoncrot Amerika asmoncrot astronot oh astronot lain asmoncrotnya astronot Amerika ngeberangkatkan astronotna ke ruang angkasa tapi kabeak biaya miliaran dolar make peralatan super canggih make peralatan ruangan hampa udara mawa gas segala rupa ai Nabi Muhammad boga modal miliaran dolar geus nyieun alat modernna geus nyieun kapalna boga alat yang di ruang angkasa tapi bisa ngapung bisa ngapung bisa biasa luar biasa naon sababna kahoyong Gusti kakawasaan Gusti iman lamun geus narima akal moal mentok atuh naon teh kaharti ku akal sadayana kaharti sabab eta mah digerakkeunana ku Gusti ulah nepi ka aya kayakinan jelema ngaku Islam cenah Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhna wungkul henteu jeung jasadna atuh lamun ruhna wungkul nu berangkat ngimpi lamun gitu carana Isra Mi'raj henteu nyata berarti salat 5 waktu hasil ngimpi berarti Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruh jeung jasad kok bisa naon sababna lain kahoyong Nabi kahoyong Gusti lain berangkat nyalira diberangkatkeun ku Gusti Allah Ki Abdul Aziz di dieu boga rambutan inget ka Asep Mubarok
Cek Abdul Aziz, ingat ka Asep Mubarok rek ulin ka Cikampek ngirim rambutan. Rambutan digulungkeun di payeunan bumina, pas rek di karungan, ingat dina jendela bumi aya sireum keur baris. Nu hiji eta sireum luncat kana rambutan. Rambutan ada dibeungkeut di kana karungkeun, eta sireum nyelap mimilu dina rambutan. Karung rambutan ditaikeun kana mobil, Ki Abdul Aziz berangkat ka Cikampek, Kuningan Cikampek 4 jam. Berangkat di jam genep isuk, genep 7, 8, 8, jam 10 nyampe ka Cikampek. Geus nepi ka Cikampek cek sim kuring, di dieu ge loba rambutan mah. Canak deui ka Kuningan. Abdul Aziz balik deui ka dieu. Ini jam 10 di Cikampek, 10, 11, 12, 1, 2. Jam 2 nepi ka dieu. Berarti Kuningan Cikampek, Cikampek Kuningan 8 jam bulak-balik. Geus nepi ka bumina deui ka dieu, eta karung rambutan dibuka beungkeutna. Terus rambutanna diburulukeun, eta sireum anu geus milu ti Cikampek luncat tina rambutan ngahiji deui jeung babaturanana anu teu milu ka Cikampek. Cek babaturanana nu dina panto maneh ka mana wae. Cek sireum geus ti Cikampek. Cek babaturanana gelo nyimpi. Gimana bisa sia ka Cikampek? Tadi isuk ulin di dieu. Teu percayaeun babaturanana, tapi mampu teh eta sireum. Bisa teu? Cikampek Cirebon, Cikampek Kuningan, Kuningan Cikampek bulak-balik 8 jam eta sireum bisa? Cek akal moal bisa leres. Leres teu? Kalakah heureuy sia mah geuning. Oh itu geura. Tewak bere berkat tilu. Ya Allah ya Rabbana, cek akal. Rek bisa ti mana sireum ti Kuningan ka Cikampek 4 jam. Karena keluar ge ti imah kiai geus pae katinca ku motor. Tapi bisa eta sireum Kuningan Cikampek, Cikampek Kuningan 8 jam bulak-balik. Bener tuh? Kok bisa? Sabab lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Naik naon? Rambutan. Ya nu dibahas sireum ieu. Ulah tibalik ay sireum naik mobil Ki Ajis naik rambutan. Atuh moal nepi-nepi kan itu. Tuh, geus aya nu nyawa speaker segala rupa. Ya Allah ya Rabbana, logika teu ngarti, tapi ditelusuri, oh bisa. Sabab eta sireum lain kahayang sorangan, tapi kahayang kiai ini ka Cikampek. Lain lempang sorangan, aya nu ngalempangkeun. Alhamdulillah. Nyambung Rasul ruh jeung jasadna berangkat sabab sanes kahoyong Rasul Isra Mi'raj, tapi kahoyong Gusti kalau sudah bicara kemauan Allah bagi Allah kecil mudah. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri, betul. Diudak maku akal tong waka Isra Mi'raj teu masuk akal cenah cek maranehanana. Hirup urang ge teu asup akal. Sok maaf, pernah teu ngalaman hirup di jero beuteung indung pernah? Sabaraha bulan? Cicing ibu, bapak sugan apal, da bapak sering ngalongok. Sabaraha bulan bu? Sabaraha bulan? Bener 8 bulan. Coba etang ku ibu, ibu hamil sabulan geus aya can eta orok. Tuh bohong kan? 8 geus kurang hiji orokna ge can aya 8 bulan. Sabulan mah can aya karak gumpalan darah. 2 bulan. Can aya karak dibentuk daging. 3 bulan Allah ngabentuk tulang-tulang, terus ku Allah dicipta dibungkus tulang ku eta daging jeung kulit. Ka 4 bulan jelegedeg jadi jiri manusia. Naik ka 5 bulan ditiupkeun ruh usik eta budak di jero beuteung indung. Ti 4 naik ka 5 bulan. Leres ibu leres. Karaos kitu ke ibu karaos. Jadi eleh ku kuring. Berarti kuring sering meneliti. Sering ngontrol gitu berarti. 8 bulan ngalahirkeun berarti hitung ti 5 genep 7 8 salap 5 bulan ngadon hirup di jero beuteung indung udag ku akal teu kaharti ku akal rek napas lewat mana eta orok di jero beuteung indung bari sempit emang da beuteung indung loba jendelaan aya gerbang hiji-hiji ge parebut jeung bapana. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur sadayana diatur ku Gusti. Subhanallah alladzi asra bi'abdihi laila lain biruhihi bi'abdihi abdun ruh
wa jasadi, ruh dan jasad berangkat. Ya kuatkan iman orang ya, mantap pelajaran nuka hiji tina hasilna peringatan Isra Mi'raj sing makin kuat iman jeung tauhid orang, amin. Terutama anak turunan orang sing diberi kekuatan iman, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal, panah yang jadi budak soleh, yang jadi jelema soleh teh boga iman anu kuat, tauhid anu kuat, leres teh. Panahna mah pelajaran tauhid teh geus mulai disepelekeun. Baheula mah urang keur leutik sifat 20 teh jadi rutin tiap memeh salat. Wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi anu geus teu ka kuping nadom-nadomna acan. Leres? Leres teh? Eta teh jangwatan iman ditambah ku didikan indung jeung bapana dasar oleh baheula mah. Ngais budak nguatkeun iman budak orok di mandian di kayu putihan di bedak di sedok di sipat ku indung di pangku eta budak ku indungna budak can bisa sare di obrolan ku indung bari ngahuapan eta orok baheula pan ngahuapan teh geuning dibeuweung daweuh blender digayem ku indungna Allah ya Rasulullah sing soleh bagus oh lapar bener tuh ngobrol jeung orok baheula mah indung hebat Allah budak rek sare di ayun-ayunan disarekeun ku indung ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah indungna menang ganjaran zikir anakna damai hatena direkamkeun kalimat zikrullah ibu osok itu nyarekeun budak ieu masa ngeunahna we ngayun budak perem dor dibanting ta budak lain dikir pada hari Minggu keturut ayah ke kota atuh budak lain sare luncat tina ayunan budak jadi molotot mikirkeun lagu hayang geura poe Minggu derek ulin ka kota jeung ayah atuh keun be asep da lagu budak tapi kan eusina nitah ulin heug make lagu ngan kreatif indungna ganti judul tong hari Minggu hari Jumat atuh yang perem bager mah balik rajaban menang lagu dengekeun pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan halus eta mah pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis tapaud pelangi ganti naon pelangi mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran tak itu keprokan percis di TK oh iya ge TK taman kadaluarsa datang bapak anak ngayun hajang berem bapak ge boga lagu matematika dengekeun jang ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua itu kan lumayan matematika 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua ke bakal menang berkat lumayan 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat malah hese barang hakan alus 8 jeung 8 jumlahkeun 16 sebebarang hakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus bageur kami toha pamajikan bisa 4 nah eta bapak-bapak setuju yes ibu-ibu setuju pasti bu hayang gaduh caroge setia hayang 3 akhlak Siti Khadijah pake di bumi geura hiji sing pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa ulah cerewet ulah popolotot ngomong jeung salaki teh mika muncrat ciduh kana beungeut salaki ih amit-amit
senangkeun salaki ku bahasa. Siti Khadijah mah lemah bahasana. Geulis ka dieu sakedap bade aya naon Gusti utusan Allah rendah. Upami teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi geunah. Beda jeung Khadijah Karawang. Nyai pangjenkeun kopi torojol teh di dapur. Pamajikan ngajingjing termos. Gelas sendok tamrukeun hareupeun salakina jieun ku sia. Ulah manja hirup teh. Meneh jadi raja wae tibang kopi meneh kudu ku aing. Tah termos, tah gelas, tah sendok, tah gula tah. Ceuk salakina kopina mana? Kerok beheung sia. Astagfirullahaladzim. Ih amit-amit awewe cekekeun jurig nu kitu. Aya awewe kitu. Sia suudon Pak. Aya da beda luak liukna keur neangan salakina eta teh. Bahasa dua, senangkeun hate salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah lapoe ngobrol jeung Rasulullah sok tungkul teu wantu neuteup wajah Rasulullah. Ibu ai tungkul kitu ngobrol jeung salaki. Geus kumaha atuh? Tangga panon bijil ciduh muncrat Balik ngaji ayeuna aya hasil rajaban. Wis boga akhlak mulia. Tes ku bapak ajakan ngobrol ke di imah. Lamun tungkul berarti ngadenge pamajikan. Lamun nengak we berarti torek. Cobaan ke ibu, lulus, tak. Cek salakina. Hasil rajaban karak nilep sirah. Angkat ku salakina, lulus deui. 3 kali diangkat lulus, salakina keluar nyokot awi diganjel. Akhlak jaga ulah camplak. Sopan santun dijaga, rek senang rek susah tetap jaga akhlak. Iya mah ada uang abang sayang, ada uang abang ditendang. Tunggaripit ahai urat bawang bibir nyongjong teu boga duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong teng trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit barigu tapi tak kebirit ngabibita sayang berit. Cicing ibu-ibu dengekeun. Jagalah suami jangan kau sakiti, ridhonya suami ridhonya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti, marahnya suami murkanya ilahi. Mun salaki euker pusing pamajikan ulah rungsing. Mari ngebuka ku tangjeng samping, asongkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan ngorang geus melendung. Cek ibu-ibu lalaki cekekeun gitu. 3, senangkeun hate salaki ku dandanan. Kegelisan ibu dandan ibu lain jang batur tapi jang salaki. Ibu kitu henteu. Geus henteu deui wae. Geus panekat isukan maneangan lah. Ieu mah dangdan babak beluar banget. Ka ondangan ka pasar, pabrik cet, para rindah kabeh. Hideung nu beureum nu hejo araraya. Tiap pojok disemprot. Nu menang nama ojek. Ajae ka pasar, gajleng. Salaki nama teu kabagean. Nista. Cek ibu-ibu Asep eta Siti Khadijah ku solehah kitu aya nu ngadidik aya saha Rasul nu janten carogena. Berarti bapak lamun hoyong gaduh istri solehah syaratna bapak kudu mampu jadi caroge anu soleh ti payun. Cicing. Tenang dibelaan cicing. Lamun bapak hayang disopanan ku pamajikan syaratna bapak kudu mere contoh ti heula sopan ka pamajikan. Cicing. Kunaon Rasulullah dimuliakan ku Siti Khadijah. Rasul nu ti payun ngamuliakeun Siti Khadijah, manggil dengan bahasa mulia. Ya Humaira, wahai bunga mawarku cantik cakep ka dieu sakedap. Ibu dikitu-kitu teu ku salaki. Denge ta pepen. Sangeunahna we ka pamajikan yang manggil teh jenong ka dieu. Pamajikan leuwih kasar ngajawab bae naon jebrag. Astagfirullah. Wah geus kacau eta mah, geus moal jadi teladan gitu mah. Sing saroleh solehah amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal.
Bo, hiji janguatan iman akidah tina aya peringatan sing kuat keimanan urang. Urang ge hoyong gadung urang kali anu kuat imanna leres teu. Ngadidik urang langsung teu tiasa maka dipasrahkeun kanu mampu. Saha tah para ulama para kiai aya pasantren di dieu alhamdulillah. Oke ka para santri ye rai resim kuring di dieu maaf. Ulah pesimis jadi santri. Kudu bangga urang jadi santri. Meskipun sekarang kita dipandang sebelah mata, diledek, dihina, kita diam di pesantren. Insya Allah, lamun orang istiqomah ti ayeuna cicing di pesantren, dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Amin. Kita yang dibutuhkan nanti. Coba saksikan ke. Tinggal jelema bararodo di Indonesia mulai hanyakal tina kabodohanana. Hayang salat teh nyaho elmuna, hayang wudu teh nyaho elmuna, hayang maca Quran teh nyaho elmuna. Datang ka ulama sepuh geus teu araraya, kiai sepuh geus teu araraya. Eta jelema bodoh rek belajar ilmu agama ibadah kasaha pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Amin. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Kudu bangga sia santri mending jadi kiai euy. Moal moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun jeung kiai. Lintuh duniana gampang. Wah nu gaji bisa nyeun imah, teu boga gaji bisa beli mobil. Itulah kiai. Coba petani hayang boga beas timiti melak pare nepi ka panen sabaraha bulan Pak? 3 bulan. Mending jadi kiai hayang beas teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Atau iya, kuring tiap beli ceramah na mobil, aya berkat beas ti panitia, aya wae biasana. Oh nyari di dieu teu biasa mah nya biasakeun ah. Bohong kiai bohong, tong ngapeureun. Oh serius berarti ya? Oh, siapkeun ti ayeuna. Subhanallah. Petani hayang boga cau timiti melak nepi ka asak sabaraha taun. 8 bulan karak cau asak mending jadi kiai itu kudu 8 bulan 2 jam asak cau. Aduh dia balik ngaji datang ke imah dibuka mobil 3 kardus berkat di panitia hiji abolu orang nyenang opak wajib dodol kardus nu kadua bakakak kieu bakakak kardus nu katilu cau asak ih can pernah aya panitia mere cau atah can pernah asak wae mending jadi kiai santri amin ulah gengsi jadi santri jadi kiai kudu bangga justru ieu mutiara urang bu baya nu bakal nyafaatan di akhirat engke anak nu saroleh amin. Ngan syarat menan santri maaf ya syaratna naon hayang kalau hati gobong manfaat ilmu jaga akhlak kan jadi guru jaga adab-adaban puluhan tahun ente masantren kitab numpuk 3 gudang aya di imah lamun teu boga akhlak kan jadi guru maaf moal manfaat eta ilmu komo mutuskeun sanad maka guru sanad kailmuan urang aya di guru ulah diputuskeun eta silaturahmi. Cenah guru urang ge tos aya tos teu aya tos wafat maaf aya anakna aya incuna aya minantuna sambung terus sanadna ka dinya. Ulah mutuskeun sanad ka ilmuan urang. Loba nu teu manfaat teh kitu gara-gara ninggalkeun keluarga guru. Alumni geus teu malalikir geus poho. Ada abahna ge geus teu aya. Pan aya putrana aya incuna aya mantuna mulyakeun terus sambung silaturahmi. Supaya teu parem manfaat ilmu urang insyaallah di mana oge hirup bakal manfaat. Aya keterangan santri al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban teh disaluhureun ilmu kunaon santri baheula jara di kiai kunaon santri baheula jara di ulama besar sabab santri baheula mampu ngabeuli hate guru akhlakna hebat santri baheula ajengan di kampung sawahna lega teu nyaho macul santri nu ngurus sawah ajengan loba santri nu mah pacul unggal isuk diurus sawah ajengan ya Allah hebatna eta santri baheula nurut sosarajan jarang ngaji tapi pagaweana kapake ku guru ya Allah kebon ajengan loba teu nyahona naon rek muludan di pasantren cau ararasak cek ajengan ti mana jang ieu cau pangirim saha sanes pamasihan ama ti kebon ama dipelakan ku abdi geuning kabujeng tiasa dianggo muludan aduh alhamdulillah jang
hayang sing manfaat ilmu maneh kabeuli hate guru ajengan baheula kulah na loba balong loba teu nyahoeun aya lauk beak wae da sero na aya di kobong ke rada curiga ya mantan sero di dia ya beda luak liukna ya sero subhanallah tapi ridho eta guru naon sababna ketika guru ngabutuhkeun tenaga santri baheula mah teu hese sabab loba santri nawarkeun diri ka guru hayang dititah ajengan calik payunan bumi na bari reon panggung santri pura-pura ngaliwat di kajauhan hayang digero ku guru hayang dititah yang ka dieu mohon ama henteu keur ariweuh henteu ama pangningalikeun di dapur bisa anu kalalotor benahan bersihkeunnya rapihkeun mohon ama mangga hayang dititah beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil ti mana sing grebeg kalalabur aya akang nu lumpat kana bedug nu asup kana kohkol santri goblok nu kitu tah awas ya santri sia ngajauhan guru awas moal manfaat ti ayeuna ngabdi ka guru jadi pengawal guru jadi khodamna guru kitu atuh beuli hate guru ku akhlak-akhlak urang kana cerita ya hikayat dongeng tapi mengandung hikmah diuk deui sabab cangkel kapungkur aya pesantren jam sabaraha ieu teh atuh tibang nanyakeun biasa we atuh meuni sawot kitu ih amet nanyakeun jam nah maksudna garoreng adat urang dieu darah tinggi tinggi aya hikayat baheula pesantren boga santri 30 aya nu 28 mah ngaji bae jeung ajengan aya nu hiji henteu terdul lain eta mah nu hiji dititah wae ku ajengan eta nu hiji geus ngelek kitab rek ka majelis rek balagan cek ajengan ka mana ngaos ka majelis ama ayeuna maneh mah ulah ngaji entos ama abdi kumaha seusehan baju ama balik deui si santri ka kobong nuna kitab terus ka imah ajengan mupul acuk ajengan nu kalalotor seksi nyeuseuk si eta mah garing diistrika dirapihkeun kitu unggal poe ngan eta rajin si santri bari tukang nyeuseuk ceuli nama taliti tempat nyeuseuk deket jeung majelis setiap ajengan ngaji eta si santri bari nyeuseuk ngupingkeun kitu hebatna teh si santri tukang nyeuseuk dina hiji waktu ajengan miwara ngetes ka santri nu 28 ngetes tauhid ma'rifat cek ajengan ka santri nu 28 ama arek nguji ma'rifat anjeun kumaha carana ama ayeuna berangkat ka leuweung ama pangneangankeun manuk di leuweung ngan syarat eta manuk setorkeun ka ama geus paeh pencit di leuweung eta manuk ngan mencitna ulah kanyahoan ku sasaha karti kartos ama hayo berangkat ayeuna eta nu 28 muabring ka leuweung ieu nu keur nyeuseuk hura-giru beres poe-poe-poekeun asup ka majelis nyamperkeun ka ajengan ama ari abdi teu dititah ka leuweung cek ajengan maneh mah capek geus gawe henteu ama teu capek atuh abdi hayang neangan manuk nyaho teu maksudna apal ama kumaha ama pilarian manuk abdi kadieu ka leuweung mencitna di leuweung setorkeun ka ama kudu geus paeh ngan mencitna ulah kanyahoan ku sasaha heuh bener kitu ai teu capek mah susul barudak ieu tukang nyeuseuk heueuh ka capek init ka leuweung nyusul singkat cerita yang 28 geus dararata ngajingjing manuk geus pararaeh cek ajengan di mana mencitna dina tatangkalan ama geus beunang manukna abdi luak lieu ka handap teu aya sasaha pencit buru-buru lulus ieu di mana dina rungkun awi ama benang manukna abdul wakil ke mana-mana teu aya sasaha pencit buru-buru kaharti ku akal ieu di mana jero guha ama manukna dibawa ka dinya ku abdi lu wakil teu aya sasaha poek ongkoh pencit ku abdi buru-buru kaharti torojol si santri tukang nyeuseuk mawa manuk hirup keneh atuh pan diseung-seurikeun ku babaturanana cek ajengan ai maneh ku naon ieu teh kumaha ama eta manuk hirup teu bisa mencit biasa ama atuh kana tatangkalan entos abdi ge kadinya teu jadi mencitna narungkun awi teu jadi
Kana guha aya abdi kadinya ka guha dicanak manukna teh jadi mencitna ama nah kunaon pan ama syaratna cenah ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk duaan atuh pencit bae aya keneh nu apaleun ama abdi ka mana-mana init ge terangeun wae saha Allah ama uningangeun wae cek ajengan geuning sia nu lulus mah tukang nyeuseuf lulus ma'rifatna jadi kitu ma'rifat bil af'al ma'rifat bis sifat ma'rifat bidzat wauh kana nami wauh kana sifat wauh kana dademelan wauh kana dat wauh kana dat lain berarti geus ningali ka Allah lain kana datna Allah lain tapi geus asa adupina depan geus tapi kana makom musyahadah bari tukang nyeuseuf ge dina kayakinan dirina rek cicing di mana dinu poek dinu rame Allah tetep ningalikeun geus moal bisa nyumput tina pandangan Allah yang geus ihsan asupna hebat isi santri tukang nyeuseuf menang ilmu laduni tukang nyeuseuf nak santri jangan ada tukang nyeuseuf we di dieu ilmu teu meunang leungeun ledeh nyonya ocai wae loba wae pagawean guru bantu urang kitu supaya kabeuli hate eta cek ajengan jang maneh mah nyeuseuf deui we muhun ama balik deui saya teh mah kakulah bagian nyeuseuf kitu jeung kitu terus dina hiji waktu ajengan bade ka Mekah. Ka Mekahna naik kapal laut can aya pesawat. 40 poe cek ajengan ka santri nu 28 jang santri saminggu deui ama rek ka Mekah berarti urang bakal papisah salila 8 bulan lain 40 poe perjalanan 40 poe 8 bulan karak bisa balik deui ama ka dieu berarti hampir 1 tahun urang bakal pisah hampura ama bisi loba salah ngan ku ama ayeuna rek diliburkeun balik ka lemur masing-masing heug bebeja ka indung bapa maneh doakeun ama sing sehat ngan lamun hayang panggih deui jeung ama memeh init ka Mekah geus saminggu perek ke poe mingguna wayahna balik ka kobong ka dieu jam 8 isuk kudu geus aya sabab ama berangkat ka pelabuhanana jam 10 beurang ngan memeh libur ama rek mere wirid ka mararane bisi balik ka lemur aya walungan di seberangan ku anjeun eueuh jembatan terus walunganana banjir tah ieu jampe jang mentas cai la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir ku si santri tukang nyeuseuf salah denge da keur nyeuseuf eta jampe jang mentas tul buruk untul sing arunggul dina gawir buntutna ngacir salah denge bubar santri baralik ka imahna masing-masing termasuk tukang nyeuseuf balik geus saminggu baralik deui santri ka kobong da hayang panggih heula jeung ajengan barang datang jam 8 isuk ka pasantren kasampak ibu ajengan nyalira keur ceuri cek santri ibu aya ama di mana linggihna geus berangkat tadi subuh dipercepat berangkatna atuh sing garwak ieu santri ceurik can bisa neuteup ajengan can bisa nyekel pandangan ajengan kaburu pisah jabarek 1 tahun pisahna cek ibu ajengan jang ulah careurik di dieu ka kobong we mending doakeun ama sing sehat tanya umur santri 29 init ka kobong tapi si tukang nyeuseuf lain tahapan cinta nak anu jadi guru cek si tukang nyeuseuf ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul we ka palabuhan arek naon sugan we kapal lautna can angkat abdi mah hayang nyepeng heula pandangan ama hoyong nyium heula pandangan ama abdi mah hoyong neuteup heula wajah ama sabab 1 tahun bakal pisah leuheung we tos neuteup heula wajah ama di mana abdi emut di kobong kabayang wajah ama cek ibu ajengan nyai bisa manjung susul ka ditu ya si santri tukang nyeuseuf cinta ka guru bener-bener init ka pelabuhan begitu nyampe ke pelabuhan aya security pengaman pelabuhan pak ari kapal laut nu ngaberangkatkeun jamaah haji di mana sandarna tuh geus di tengah tuh tadi berangkat ceurik si tukang nyeuseuf kunaon kitu jang eta pun guru abdi can pendak heula tadi nama hayang nyium pandanganna heula geus ku banyusulna bisa manjung sia ngojai inget si santri tukang nyeuseuf memeh balik ngadenge wirid jang mentas cai langsung ngadeuketan sisi laut
si santri tukang nyeuseuk nekat eta jelema. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, widian abdi pendakeun abdi sareng pun guru ayeuna keneh tul berukuntul sing arunggul dina gawir buntut nang ngacir gua jeleng ka laut satpam pingsan ngagelepek dari sangka santri bunuh diri. Eta si santri ngajol ka laut ternyata dikabul ku Allah, napak sukuna ngambang teu ngalelep. Ngabiur si santri lumpat naluhur cai laut. Subhanallah. 10 meter deui rek keuna kana kapal laut rek nepi. Teu disangka aya hamba Allah bijil ti dasar laut serba bodas kaset bari jangkung. Nahan eta santri nu keur lumpat. Assalamualaikum. Cek si santri, waalaikumsalam, punten Pak, tong ngahalangan. Keur ngudag kapal laut. Ke. Aya anjeun saha? Jin apa malaikat? Jalmi santri tukang nyeuseuk. Jelema. Ke. Aya ku hebat ya jelema. Boga ilmu naon mah bisa ngambang na lautan. Doa tipun guru. Doa naon tul berukuntul si anu gol gawir muntut ngacir. Cek hamba Allah asa kakarak aing ngadenge wirid kieu. Lain. Ari maneh ieu arek naon ieu teh? Nyusul pun guru naon? Guru ngaji di pesantren rek ka Mekah rek kajian ngan abdi can bisa panggih heula, hayang panggih heula da sataun rek pisah. Aya geus pendak mah abdi rek balik di ka darat, hayang nyium heula pandanganna, hayang neuteuf heula wajahna, hayang didoakeun heula ku guru. Berarti ulama eta, ulama abdi eta teh. Cek hamba Allah, ieu lain masalah tul burukun tul ieu. Tapi cinta anjeun ka ulama Allah ieu anu ngabawa anjeun mulia. Aya ge jang doa jampejang mentas mah la tudrikuhul absor eta geura sok baca. Dibaca ku si santri karake la tudrik karelep. Ngarelep teuleum si santri atuh diangkat teh ku hamba Allah. Geus nu maneh baca nu maneh. Ieu beda kitab geuning ieu baca. Cek si santri tul berukuntul jalegedeg tuh nu abdi ieu cenah. Cek hamba Allah ya lain tul berukuntul sia mah. Ieu mah cinta sia mah ka ulama. Ku hebatna cinta ka ulama, masya Allah hebat. Wilujeng susul kapal laut. Assalamualaikum. Les hamba Allah leungit. Lumpat eta si santri. Geus nepi kana tangga kapal laut nu di luar, dicakal ku santri naik ka luhur. Ribuan calon tamu Allah dina kapal laut keur talbiyah ngaguru. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya si santri neangan ribuan jamaah ama di mana atuh ama di mana akhirnya di tengah-tengah bangku ajengan keur tungkul nyekel tasbih eta geuning si santri nyaho sakitu ribuan ge nyaho sabab ka nyahoan tina sampingna BHS na bolong da kiaina sok ngarokok ahli hisab cek si santri ama nu kamari diseusuh eta samping wau keneh. Ajengan keur kieu talbiyah bari tungkul digabrug lahunan ajengan ku si santri tukang nyeuseul ajengan reuwas diangkat si santri juri punya ajengan teu percaya aya tukang nyeuseul di jero kapal laut cek santri ama meni tega mika murid nyebut juri abdi teh murid ama meni nyebut juri atuh lamun muridna juri guruna naon. Cek ajengan lain Aisyah ka dia jeung saha sorangan apa barudak di marana barudak mah di kobong teu ngariring aik naon saya teh ka dia naon ya ama teh pan sataun di Mekah abdi di kobong di dieu abdi teh hayang nyium heula pandangan ama hayang neuteuf heula wajah ama hayang didoakeun heula ku ama abdi teh heung we aing geus neuteuf wajah ama mah abdi ketika di darat di laut di ditu di kobong menan inget ka ama kabayang wajah ama anjeun dianterkeun ku saha ka dieu lumpat ama na luhur laut astagfirullah ke jadi ngaluhuran aing can bisa nu kitu eleh ku murid aing serius ama abdi lumpat boga doa naon maneh pan memeh libur ama abdi keur nyeuseum ngupingkeun ama ngabejaan ka barudak lamun uwih ka lembur mentas cai eueuh jembatan ieu baca tul berukuntul sarungul da gabir butut ngacir ajengan ngahulang ke siapa aing nu sesat ieu teh
asa can pernah mere wirid kitu. Aya ge latudrikul absor eta jang duka tuh ama abdi salah nguping meureunnan ngan abdi memeh maca eta menta ka Allah ya Allah widian abdi hong penak sareng guru abdi hong sosonoan heula di mana abdi di Kobong ama di Mekah abdi emut ka ama menantiasa ngabayangkeun wajah ama nyurucut eta cesoca ajengan nyurucut ceurik kataji ku akhlakna ieu murid bener maneh lumpatna luhur laut leres ama teu sieun ti lelep di laut teu sieun maot teu sieun abdi teu sieun di dahar ku lauk laut henteu naon sababna dina hate abdi yakin abdi bakal penak sareng nu dipicin ku abdi nya eta ama ceurik deui eta ajengan kejang maneh rela narohkeun nyawa lumpat ka dieu hayang naon hayang nyium pandangan ama ya cekel leungeun ama cium ama Ridho digulung ku si santri eta ciuman pandangan ajengan geus hayang naon deui hayang neuteup wajah ama sing Ridho ama di mana abdi di Kobong teh emut ka ama kabayang wajah ama sok ama Ridho teuteub ku anjeun pateuteub dua sorot mata antara murid jeung guru anu pinuh ku mahabbah nyurucut cai mata hayang naon deui jang hayang didoakeun abdi ku ama sing manfaat hirupkan maneh jang umat nuhun ama geus lega hati abdi ayeuna mah abdi bade ka darat deui bade ka leuweung deui bade ka Kobong deui bade ka pasantren deui widi ti ama assalamualaikum eta si santri ngaleos teu bisa lempang sabab leungeun si santri dicekel pageuh ku ajengan cek ajengan rek ka mana jang bade ka Kobong deui ama ulah baturan ama ka Mekah hebat mulia babaturan nama mewek di Kobong mehna ka Mekah ngawal guru wis kitu tah ai cinta ka guru mah jang diangkat sia derajat moal salah janji Allah janji Rasulna jalma anu ngamuliakeun ulah mah bakal dimuliakeun ku Allah amin ya Allah ya Rabbal ya dukung ku para sepuhna ya kudu bagja urang boga anak di pesantren ilmu dunyana aya sakolana aya atau ilmu agamana cukup dunia akhirat nu diraih ku urang leres supaya budak nyafaatan ka indung bapana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan emang manfaatna hampura tina segala kekirangan naon wae nu disabahas ku sim kuring loba kasalahan eta kabodohan sim kuring wa kun ahilil mubdari musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bi ta'amuli wa in badihatan fala tubaddili lamun aya kasalahan pang islahkeun pang luruskeun pang bereskeun lamun aya bener sing jadi ilmu anu manfaat hampura tina kasalahan sim kuring hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.